Assalamualaikum lur. Cager sadayana. Atos Isa sadayana. Ulah hilap Isa heula nya. Lain lur nya ayeuna mah aduh. Kebutuhan teh asa makin seuseut gitu. BBM naik. Pagawean ge geus rada hese. Ku barang beuli oge ayeuna mah sareuseut marahal. Beuki dieu teh ekonomi makin seuseut. Lamun uing da nu jadi presidenna ekonomi seuseut rek diganti dah. Ku sabun Lifebuoy anu rada leueur gitu. Tenang, tenang.